Putra Anu Mulia, Wilujeng Tepang Dangu Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahman. Mang Jaya Sapara Kanca Bade Neraskeun Hanca Dongeng Nu Katunda Carios Nyambung Juduna Balik di Nusa Kambangan. Di dongeng karangan Kileuksa Ayeuna Nincak bagian ka-66. Mangga para mitra Wilujeng ngadangukeun bae carios nyambung ieu. Etang-etang hiburan Pangbeberahman. Dongeng parantos dugi kanalika silu kalajeng silinyai bade ngakalakeun deui para mitra. Anu tadi namanya lira silu kala ayeuna mah bade duaan ngakalakeun Aki Saruni. Mung perkawis rukala boga cita-cita hayang para mitra males kanyerika bawiara teh ku sorangan. Kitu mangga urang teraskeun wilujeng ngadangu. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kaulinga silunya sileunyai kung si Tarung jeung Aki Saruni di leuweung. Sarta maneh nanu eleh nu saterusna jadi kalunta-lunta kanu jauh. Malah di kota kalah kapegat ku Indra anu ngajadikeun manehanna ngalaman asup bui. Barang inget kadinya sileunyai menika kerot nahan amarah, beungeut Indra kokolebatan dina kongkolak matana. Tuh bangsa cia, nah kemana si Indra kasebelan teh? Geus taun-taun can bareng tepung, mun kapangih wah. Wah dibere ampun ku aing tang tuli podaran sakalian. Cek sileunya nyarita sorangan, malah mah kuru kalage kadengiun terus ngalieuk bari nanya. Naon ari maneh nyai ngomong sorangan jeung Siwa? Lain Siwa aing mah, geura ambek ka si Indra. Ingat kana kajadian baheula basa aing ditewak ku manehna. Duh, mata gemes mun ayeuna aya tangtu moal burung dipapajet ku aing teh. Cek sileunya bangun gemes. Untuk kekerot nanakin amat. Oh, hehehe. Rukala ukur seri celebak dahar deui. Atu jep kaayan jempe nuka dengingan ceplak na rukala bae. Daharna bangun rusuh kawas nusieun beakeun ku batur. Sanggeus rengse daharna rukala pindah deui diukna. Kusiwal ngaluarkeun rokok tina sakuna terus udud bangun nikmat. Hasupna meni mulek nyerbung kaluhur muput reungit anu barangeong ting barangeong harduhureun sia. Meja sabadang euy ka bita dewek ieu, hayang udud geuning. Koop loba rokok mah, teu berukala bari nyodorkeun rokok. Kusileunya di tampanan saterusna duanana ting pelenyun udud. Kala dewek rek mere pepeling sakali dieu. Bisi maneh poho atawa gagabah dina ngajakeun panaluntikan. Lamun maneh rek neangan imah si wihara omat, ulah ku jalan kasar euy. Tatanyakeun kan waya di dinya kalain sabar, ulah nemongkeun sifat nu kasar. Malah mah kudu pikarunyaeun sabab dewek geus apal kasibat maneh. Anu babari nafsu jeung naek darah. Sakali di omat, sing rintih, sing api, sarta kudu pinu ku perhitungan. Pagawean anu mata keragu-ragu omat, mula dijalankeun. Lantaran pagawean anu dipaksakeun hasilna sok goreng. Sing bisa bawa diri, sing apal kana beungeut jelema. Bisi sakali waktu diperlukeun sarta kudu dicatet ngaranna dina ati. Sakitu amanah ti dewek euy rukala euy. Cek sileunya bari neuteu. Terus nyenyot deui rokona. Hasupna meni mulek. Ah dewek geus apal kana papacah teh geus napal dina polo. Moal poho jeung moal salah sabab sagala rupa ku dewek geus diperhitungkeun. Rokona mah yakin bakal beres sagalana. Tema rukala kawas nu embung dipepelingan. Dina caritaanana ngagambarkeun anu somong. Heueuh najan kitu ge. Pepeling mata ya salahna. Lantaran alika salamata jeung hasil mamual keur batur. Tang duba kakarasa kumani sorangan. Dewek mah nyaritakin sotenan bakat kunyaah ka babaturan euy. Ngarah maneh salamet sarta hasil nu dimaksud. Sileunya rada keheuleun sabab unggal pepeling ge rukala sok maga. Heulah, jagoan hasilna isukan. Teh marukala bari melong kana lalangit. Kasileunya mah siga teu malire atujep. Gaya denu nyarita sakadapan majarempai bae bari udun. Sanggeus rada lila sileunyai asup ka kamarna terus sare meninggaguhar tibra pisan. Malah rukala ge nuturkeun. Kacaturkeun isukna jam 7 teh rukala geus sageun. Ngan kari init we. Papakean ngahaja milih nu alus, sapatu nu heran. Malah make jaket hideung sagala rupa. Di langit kacida bengrasna teu aya mega nu ngahalangan. Meni lenglang harita teh caang narawangan mata kresep. Lir caang na hate rukala harita. Asarek sagala hasil teu ngingetkeun kana gagal. Pakarangan geus kapoyanan.
Di kajauhan kadenge sora mobil nu ngagerung siga nu ngajak Init karukala. Nu harita geus siap sadia. Nyai. Nyai, di mana mah euy? Rukala gegeroan bari ngaca. Bukna di sisiran rapih pisan. Tetela ari daek dangdan mah kasebut goreng ge manehna ongkoh kasilep ku papakean arasu. Aralusun. Ini euy keur ngejo dewek mah. Jawab si leuh nyai ti dapur atunyeh Rukala seuri. Terus ngegerentas dina hatena. Hehe. Rajin boga nyongos teh. Pek we singgitol ngejo lah. Aing rek nyitil. Darah meuli di warung. Duit loban ha. Rek naon ngegeroan karewek Rukala. Aing nyatu usia. Cek sile nyai ti dapur manehna nanya kabaturna. Darukala teu nembalan. Sakinit nyai. Ngan sakitu jawabanana. Terus kaluar ti imah. Sile nyai mah teu dipalire deui. Tuluy ngegedig Init. Menit tengah reret-reret acan. Tili lagi para mitra serog kasih si jalan. Terus megat bemo. Malah mah tili lagi seainu ngaliwat. Rukala tumpak bemo ngajug-jug kanu dituju kumaneh. Saja jalan mikir baik nginget-nginget papatah tisikian ini tukang warung teh. Arepun jalan raya kulonen ay pabrik. Wetanen ayah sawah tukang nana teing. Arimah gedong si gerong. Gampang gitu matu. Tang tu tengah poi ke kapanggih lantaran aing geus apal ari ka sisi kota mah. Moal mata keseneangan atuh. Teangan eung ngala sisi kota. Kitu cek pikir Rukala panon molohok ka jalan geus kaliwatan. Da manehna cicing di tukang jalma sejen nu aya di dinya teu aya nu nyangkaeun. Yen nu dibarengan dina jero bemo hiji buron anu kacida jahatna. Ari bemo terus nyemprung mapai jalan anu rame. Sora kendaraan sejen tinggererung patemalan jeung sora klakson. Teu kacatur di jalana kirawan Cilohor Rukala geus tepi ka hiji tempat. Daerah sisi kota anu loba keneh pasawahan, sarta di sisi jalan raya loba imah anyar. Malah harita oge Rukala keur leumpang bangun salsenaker. Bari rarat-rarat nempuan unggal imah gedong nu aya di sisi jalan raya. Pasawahan harita keur meujeuhna gede pare. Loba manuk nuting keleper, papatong ting kalayang loba pisan. Ari di jalan raya, mobil jeung kendaraan sejen meninggali. Yee, kue sen yang ngegedong wihiara teh. Nah di mana tuhnya apana ini teges di lelumpang, di cangkel tuur geye. Tapi masih wihara can kapangi wae. Buah-buah lain di jalan raya nu ianya. Rukala ngomong sorangan bari panon mahrara terewet baik kabulah kidul. Neangan imah bah wihara sedengkeun sukuna tetep ngalengka. Mapai sisi jalan belah kenca kalayan tenang. Ngan baik kesang nak menigus ngucur da pugukeur meujeuhna panas poe. Beki lila beki jauh bae nu leumpang tapi jiga nu taya kacape. Tetep poe leumpang kalayan sabar bari nitenan imah gedong. Anu aya kiduleun jalan. Mun aya nu sarua jeung pituduh nu geus katarima ku Rukala. Manehna sok ngaraneg sakeudeung terus rarat-reret tali tipisan ka unggal madhab ditempuan. Ah, lain ieu mah lantaran wetaneuna aya keneh bangunan anu sejen. Sarta tukangeunana lowong, tangtu lain ieu mah. Atuh gandeung Rukala leumpang deui bari tetep nempuan gedong-gedong nu aya di sisi jalan. Meuni imeut tali ti di hiji-hiji. Beuki lila beuki jauh malah akhirna mah anyog ka hiji tempat. Didinya imah teges mimiti rada carang paselang jeung pasawahan. Reg Rukala eureun hanapeun tangkal kai nu rada gede ngarah ieu. Panon palahak polohok kabulah kidul. Bereh nempo hiji gedong anu sigrong. Pakaranganana loba kekembangan. Malah maya hiji awewe keur ngalantung dina teras. Beg hate Rukala ngagebeg lantaran asa katarik ku geulisna eta awewe. Hate Rukala geus tias tiga karang teh. Harita ngadak-ngadak jiga lilirin kapanasan. Jajantung meniratu panon molohok kahiji awewe nu aya dina teras gelodong. Teras gedong pikiran Rukala kumalayang kanu teu puguh. Kana tujuan utama bet ngadak-ngadak poho siga keuna ku tenung. Muni herang kitu sahanya gerentes sate Rukala bari kumerot. Kawas nu kabita. Panon teu ngiceup-ngiceup malah mah nangtung bae. Siga teu usik-usik ngajanteng siga arca. Ari nu diteuteup na harita terus ngalantung ka pakarangan bari rarat-reret nempuan kekembangan. Kuku punu kagebah ting kaleper kaluhur. Tapi teu jauh hiberna baralik deui kana urutna. Sedeng kana hareup kana hateup
Loba manuk galejer anu haliber meni rabeng loba pisan. Mata gemas si saha tu tatinya. Dimbi naon sababna hati aing jadi ngageter ye. Hera naon sababna ye. Nabogoh gitu. Hehehe. Bodoh pisan muanya aing bogoh kanu saliwat. Tapi hari hati geus ngait mah kumaha tu. Rukala jika nusiwah kunyam-kunyam ngomong sorangan lalauna. Ari panon tetep molohok kahiji istri anu keur ngalantung. Sigana eta istri teh teu boga sangkaan yen dirina aya nu ngawaskeun ti kajauhan. Da buktina jongjon bae bangun salase. Geulis. Boga wewe nya deuh. Tapi aya deui nu leuwih narik kana hate imahna nya nya imahna imah gedong nu nyanghareupan jalan. Kulon nana ya bangunan gede jeung panjang. Tapi teu katempo jerona pager luhur teuing ye. Sigana pabrik teh. Wetanana e sawah tukangin loba tangkal kalapa. Mucik sinini mah disebut teing teh ameureun. Kada akur jeung pituduh sinini teh. Tapi nasaha eta wewe, wabuh salah ye. Lain ini mah si Bihara sabab si Bihara mah teu boga nu kitu. Tapi pan geus lila teu tepung jeung aing. Anu nyaho anakna. Hehehe, halus. Bisa dipenta ku aing anakna. Atau, aduh, kumaha ye. Nah, mending ngagarong harta banana atau mending menangkan anakna. Hehehe. Aing kudu mikir hilang asak. Arah tu mata kaduhung jagana babaku nama. Gek rukala diuk dina luhureun batu, panon nama masih keneh molohok kahiji istri. Nuker ngalantung di pakarangan sigana teh teu ngarasa panas. Padahal panon poe keur meujehna moreret panas pisan. Ari rukala pipikiranana geus mimiti pabaliut, rencana geus asa diasa, geus asa dibadamikeun jeung si Lempai. Jeung si Leunyai teh harita teh para mitra ngadak-ngadak buyar. Jiga nu kapangaruhan ku iblis, hate rukala terapuguh pamadegan. Luak leok lir pucuk awi katebak angin, sarta pipikiran ge jadi kumalayang kanu teu puguh. Hehehe. Lamun eta awewe bener-bener anak si Bihara, ieu hiji kauntungan gede pisan. Sabab lamun si Bihara dipodaran atawa harta banana digarong, hasilna moal sabaraha. Ditambah deui ku risiko nu gede. Mun kitu mah leuwih ada nikah heula anakna ngarah banana jadi milik aing. Tangtu ragrag waris ti anakna. Lu kumaha carana ya? Rukala napalkeun curugna kana tarang. Panon peureum hayameun kaayaan di jalan raya Pabaliu. Ku mobil, tiga nu teu kadenge jeung teu katempo. Rukala uleng mikiran pilampaheun neangan akal nu hade. Ngarah bisa meunangkeun eta awewe bari sakalian maehan Bahwihara. Padahal can yakinna eta teh bener-bener imahna Bahwihara atawa lain. Lantaran can aya bukti nu pasti. Teu lila Rukala ngusap beungeut pok ngomong sorangan. Wayahna bukti. Kudu yakin heula anu jadi kolotna. Nah eta teh anak Bahwihara atawa lain. Nya urang buktikeun heula, urang nanyakeun ka tetangga, sugan aya nu nyahoeun. Tuh kabeneran aya warung sisi benteng beulah wetan. Akhirna Rukala nangtung terus molohok heula ka pakarangan gedong. Tetela nu geulis teh geus asup deui ka gedong atuh meni ngarahuh Rukala teh kawas nu kaduhung pisan. Barang eta mojang ngoloyong si Rukala tuluy nyarita. Alah, mata itu bisa nempung loyong na. Sigana teh ngalangi orwe lir macan tidamang. Salah. Lir macan tinangan lain cedamang. Kepatnya jika ngagupayan ngageblai. Deel mungkitu malah. Tapi moga-moga we isukan papang hidai. Aina meninggi urang tanyakin hila. Nah itu teh saha sabenerna. Ngomong kitu na teru kala bari ngalengkah lalauna. Panon ges molohok kahiji warung anu aya wetaneun eta gedong. Rukala bungaheun lantaran didinya bakal lalaluasa ngobrol. Bari sakalian nanyakeun boga gedong. Teu lila antarana Rukala geus meuntasan jalan raya. Terus muruk ka warung anu harita kabeneran lowong. Nu aya teh nganubogana bae hiji awewe nu geus rada kolot. Nganjag-jag keneh koreng warung mah ineum. Punten nuhun ngiring ngaso di dieu, Bu. Ceuk Rukala bari asu. Mangga Ujang, haturan wilujeng sumping. Mangga bade reureuh mah kalau sanggal lega. Teu seueur nu jajan. Jawab Ma Ineum bangun gumbira naker sabab geus ti tadi eueuh nu jajan. Mohon Ibu lah. Cobi nyuhunkeun sagelas. Rukala mimiti jajan.
Naon sagelas teh Ujang? Cikopi? Cikopi susu, sirup atau picin teh? Mak Inem ngaladangan nanya heula. Lantaran pamenta rukala tepugu. Rukala enggak kuleng heula mikir. Oh, sirup, sirup, Mak. Kana angguring ye. Mak Ujang seueur sirup ge. Malih bilih bade tuang ge sangu ge sadia, rencangna rupi-rupi. Mangga kantun milih. Bari ngaladangan Mak Inem nyebutan dagangan, rukala umut-umutan. Bari nempoan kadaharan anu memang sagala aya di dinya. Sirup heula bu lah. Ke bari nada atau salse. Lihat capek kene deui. Sekrukala bari ngegeberan dada. Panon melong ka jalan. Nyebutna kanu bawa warung teu anger sakapeung nyebut mak, sakapeung nyebut ibu. Kawas nulieur tapi untung Mak Inem teu mikirkeun kitu. Pokwe asal daganganana payu, pokona. Mangga nyangakeun Ujang ieu sirupna. Cek Mak Inem bari nuna sirup sagelas dina meja. Hareupeun rukala nu keur malaweung da inget bae kanu geulis. Nu tadi katempo keur ngalantung di buruan. Mangga Bu hatur nuhun. Gap rukala kana gelas sirup terus dikocek heula ku seno. Ngarah es narada peuyara jadi cai. Sakedapan mah jempe deui Mak Inem diuk bangun tumanina. Panon neges-neges ka rukala malah mah ditaksir sagala rupana. Dina rupa kana dedegan kabas nu hayang sidik pisan. Terus ngegerentes dina hate. Asa kakara manggih jalma kieu, na urang mana cenah manehna teh nya? Jeung rek ka mana tos di mana deui? Lantaran teu mata kaharti. Ari baju alus, calana herang, sabatu meni hideung. Tapi beungeut juuh ku kesang, na teu boga duit kitu. Tiraku adon leuleumpangan mah mapai jalan oraman mah, da capek meureun. Tapi ahayang nyaho we rek ditanya engke. Saha manehna jeung urang mana rek ka mana deui? Mak Inem siga nu panasaran pisan, make hayang nyaho karukala sagala rupa. Sedengkeun nu diupatna harita geus rengseng nginum cikopi sagelas, hapunten sirup sagelas. Malah mabeak kabeh taya nu nyesa bakat kuhanaan. Ari ngawarung di nuti isin mah, sok loba nu jajan bi. Nah, meni wanian dagang teh batur mah di kota nu rame, ngarah loba nu meulina. Rukala ngamimitian nyarita bari ngodok saku baju. Ngaluarkeun rokok tapi sacara teu dihaja duit nu meteteh ka dudut. Kacabut atuh nololos saeutik, Mak Inem katempo jelas. Kuma Inem da keur ngareret ka rukala. Meni ngarahuh jiga nu capek lantaran salah sangka manehna. Tadina mah disangka rukala teh teu boga duit ari buktina meni mereki sakuna. Ih. Ari Ujang dagang dina rame mah rame deui waturna. Loba nu dagang atuh sarua we najan loba jalma ge taya hartina. Dan nu dagangna loba ari di dieu mah warungna langka. Atuh mun aya nu rek jajan teh tamplok ka dieu. Ayeuna mah ti iseun sote Ujang. Biasana masuk pinuh kunu kunu mareuli. Aya bangku tilu teh meni teu mahi. Cek Mak Inem daria pisan. Da memang kitu kanyataanana. Ari keur loba mah taramahi bangku teh sok pasedak-sedak bakat ku loba nu jajan. Oh kitu sugan teh. Coki wae salila na ti iseun eueuh nu jajan. Nuhun atuh rek kitu Bu. Serbung rukala niupkeun hasil rokok. Panon meni peureum beunta kawas nu nikmat pisan. Ih, da nya Ujang di dieu mah rame dagang teh sok dieur mun ngaladangan teh. Dan nu jajanna ge tarasa eutik, tapi dina jajan dieu ge resep we ari loba nu jajan mah. Ari Ujang saha teh atuh? Beung bade kanaona atawa mulih ti mana? Na tiasa upami mah terang. Mah Inem geus mimiti tumanya ka rukala. Hayang nyaho téa kana kaayaanana ari rukala nyéh seuri leutik. Bet asa bungah ditanya kitu ku nu boga warung. Lantaran manehna hayang ilu ngobrol. Anu laluasa ngarah bisa nanyakeun ngeunaan nu boga gedong téa. Jeung meh bisa nanyakeun ngaran nu geulis téa, memeh ngajawab rukala ngagerentes dina hatena. Halus, hehe. Beki ngomong tukang warung téh. Aing moal kagok cacarita bakal bisa bebas tumanya ka manehna. Kabeneran ye, jurig tumpa kuda tea. Kituna rukala bari ngareret ka Mak Inem pok ngajawab. Ye bu, kuring decek nu nyarebut mah, sapril. Asal ti kota nu beulah kidul. Maksud kuring rek neangan dulur nu leungit. Manehna teh luntati imah geus aya kana saminguna. Atuh ayeuna geus tepi ka dieu. Kabeneran kuring lapar ye jeung hanaan. Nyanyimpang ka warung. Rek jajan maksudna mah, tak kitu maksud kuring teh bu. Jadi kitu paingan atuh mapah wae sigana tehnya.
Daya tanuju milarian sadere. Hawa tos teing, mugi-mugi besi ngengal kapenak. Hawa tos ka ibu ramana. Mak inem para mitra jika nunyan percaya. Da katara benget naradang ariuk, ariru kalah seri dina hatena. Da puguh kabege ngomong, ngabohong malulu. Mohon gitu bolah, abdi tetos lami. Lempang mapai-mapai jalan, meni capek tejeng cangkel tuur. Untuk ingat kena kewajiban wah rek balik deui tadi ge. Atau rek kena mobil, da loba mobil ieu. Tapi neangan bari dina mobil mah hese, moal aya harepan kena kapanggi. Lainna kuring rek dumanya ka ibu, ari bumi nu ieu yeuh. Nu gedong ageung sarta sigrong kagungan saha teteh. Abdi mah kata haji ku saena resep ningal kekembangan sarta waas ku bersihna. Cek ku kala bari nunjuk ka beulah kulon. Mak inem rada kerung ditanya kitu teh, jiga nu ngarasa kaget jeung heran. Na bade naon Ujang? Makin harus kenu kagunganana. Mak inem malik nanya, panon molohok karukala nukir nunggu jawaban. Ya hoyong terang we atuh bu. Margi abdi teh panasaran. Nanu kagunganana teh bumi teh sakitu agrengna teh saha bangsa urang tarbisanes. Nanu beunghar tarbisanes, tak kitu maksud teh. Paminu kagunganana bangsa urang abdi teh ngiring leueus. Cek rukala sopanaker. Jadi gitu, ah sanes urang asing eta mah Ujang nanging asli kagungan bangsa urang. Jenengan katelah mah juragan wihara, tapi sok disebut mah wihara ku sasamana mah kan tenan jalmi nama beunghar. Sudagar gede usahana ge di kota ageung. Kitu tatejang nu matak agreng gedongna oge. Cek mah inem. Siga nu ngarasa reueus saatoh geus nyaho kana boga gedong. Asa pang nyahona teu nyangkaeun yen anu aya hareupeuna teh eta jalma jahat. Nuker maluruh musuhna sarta keur neangan mangsa. Oh, jadi kitu janten nu kagungana teh bahwihara nya. Paingan atuh meni sigrong. Nyangi ari nu ngalinggihanana saha teh Bu? Da tadi aya nuju ngalantung. Meni herang mencrang Bu. Ari mah sakapeak kapireupeun an tadi teh. Rupina putrana teh nya, putra nu kasabaraha teh Bu? Kala beuki wani nanya. Hatena ngageter tita tadi kene. Sabab ngadenge ngaran bahwihara malah jajantungna karasa ratu. Nu mana Ujang? Na iraha Ujang ningali ka eta istri? Mainem kalah malik nanya kawas nu kaget. Panon moroho karukala. Aban tadi Bu samemeh ka dieu. Abdi ngalangkung ka payungeun gedong teh. Ari di pakaranganan anu ngalantung. Duh. Matak reuwas eta matak deungdeuleueun. Saha teteh Bu? Cek rukala bari pepeta. Manehna bener-bener kataji. Hari tateh ku eta istri. Ide. Aduh, ulah kitu Ujang eta teh. Tos aya nu gaduh mulih mah. Mali mah sanes jalmi jore-jore. Tapi hiji jalmi jegut anu luhur ku tagede dunya. Buncir leuwih loba duit, pokona mah. Lain lawaneun eta mah lain, eta mah Ujang lain lawaneun. Cek mah inem bari neuteu. Teh nu boga. Rukala semuhaneuh. Muhun Ujang geus aya nu bogana teteh. Mainem ngajentrekeun kateranganna. Atuh leng Rukala ngahuleng manehna asa goreng mili. Lantaran nu dipikahayang teh geus aya nu bogana. Tapi bubuhan jalma baragajul, najan kitu ge niatna mah keukeuh bae. Malah mah timbul niat jahat. Tapi teu ditembongkeun ari ka mainem mah. Waduh. Hanya kanya Bu nanging saha teh nu kagungana teh? Eta istri teh kagungan ngamun. Kagungan saha eta istri teh jeung deui? Saha tu jenenganna eta istri teh? Abdi panasaran hoyong terang kana segala rupina. Geus bae teu bisa miboga ka eta istri ge, ari geus anu boga mah. Asalnya hoe kana lalakona lah. Sareng kana jenenganna Rukala taletenaker. Karunya teuing Ujang. Teu nyana Ujang teh boga kahayang ka eta istri. Hanya kal atuh sabab geus anu boga, kieu teh Ujang. Jenengan istri Nen Sariti, bojona juragan wihara. Jadi teh lain putra bah wihara, tapi bojona bah wihara. Tah kitu nu sabenerna Ujang. Para wargi sadaya. Harita Rukala ngajengho, hah? Pamajikanana, ah. Percaya abdi mah Bu, pilaku bah wihara kagungan istri juga kitu. Nasa kumaha umurna bah wihara teh jeung deui? Naon sababna Ibu? Terpuguh sakapeung sok nyebut juragan wihara. Sakapeung bah wihara. Nah mana anu benerna tuh itu? Rukumaha mau nyebut ke anjeuna? Cek Rukala semu panasaran.
Padahal hatena magis boga kayakinan yen aya nu di daerah eta teh musuh manehna pisan. Nasoheula rawargi. Umama inem teh nyarita deui. Ulah nanyakeun nu kitu na Ujang, dasar sarua bae rek nyebut bae wihara meunang, rek nyebut juragan wihara ge meunang. Sabenerna mah jenis nama mungeun disebut juragan teh da geus katelah bae wihara. Ye mah babasan urang we atuh ngahargaan kana kabeungharan manehna. Kah kitu sabenerna Ujang? Oh, kitu nuhun atuh ari kitu mah. Tapi abdi panasaran keneh ye ari bae wihara teh sakumaha yuswana. Atau pantaran kumaha ye da geuning istrina meni anom keneh. Ah. Jangan budak kue sama kawas nama kakara biji sekolah. Cekrukala beki panasaran. Hayangnya hosa kabeh ninaan bahwihara. Sedangkan mainem rada kerung ditanya asa berat nyarita kenana. Dapu gugis nyaho kana lalakona sarta geskung si ngobrol jeng nyisariti. Ninaan lalakon hirup nyisariti nu dipaksa kuru kawin ku bahwihara. Kabahwihara. Nute dipisuka dapu gugis kolot pisan. Oi. Lang kalah kangah ulang bu, ayah Rusia naon atuh? Rukala nanya deui lantaran nu ditanya kalah kangah ulang. Lah, daya rahasia Ujang ngan mamah rada susah nyaritakeun ge lalakonna teh. Lantaran mata khawatir, mata karunya ka Enen da cacakan. Mun makawasa matangtu rek ditulungan. Ih, kumari bu. Kalah los-los kadinya. Naon atuh dimaksud ku ibu teh? Apa nu ditanyakeun ku abdi mah kahiji umur bahwihara, kadua naon sababna bojona bahwihara anom keneh? Tak itu nu ditanyakeun ku abdi teh. Tapi naha ibu meni kalah nyaritakeun perkara lalakon? Teu puguh teuing. Cek rukala jiga nu panasaran. Tapi rada keuheul sigana teh da puguh can meunang jawaban nu pasti. Tapi hatena beuki tagibur lantaran bakal nyaho kana kaayaan bahwihara jeung pamajikanana. Ulah rusuh Ujang kieu teh sabenerna mah nya. Si gerongna teh imah gedong ngan katempo ti luar wungkul. Imah nu sakitu agrengna teh di jerona mah aya nu sedih kingkin. Mainem siga nu kagok nyarita. Da puguh sasat nyaritakeun kahirupan batur. Rek ngagua rusiah nyisariti jeung bahwihara nu dianggap hiji panyakit ku nyisariti. Tapi eta rusiah moal bisa dibuni-buni deui. Lantaran muncai dina teko teama. Geus mimiti dicicikeun kana gelas. Sarta rukala nu narimana beuki panasaran bae pok nanya deui. Ulah kagok busok atuh obrolkeun ka abdi. Na kumaha lalakonna ite? Naon sababna ibu teh jiga nu kagok? Jadi leuwih panasaran abdi teh hayang nyaho kana sagala rupana. Kata Ujang, kumarek dicaritakeun kieu geuna Ujang sabenerna mah. Bahwihara teh parantos sepuh. Tapi gagah keneh ariwanana mah katurug-turugna nya kasipuh ku harta bana. Sakitu lobana, da ka mana-mana ge tara tinggaleun tina sedan. Atuh najan geus kolot ge jiga anom we katempona teh. Ari nu jadi garwana eta teh hiji budak anu pikarunyaeun lantaran bisa nakawin jeung bahwihara teh. Sasat dipaksa kudu jadi kolotna direremokeun. Sarua jeung dijualkan harta bana dari jenisna mah teu sukaeun ngan teu bisa nolak. Atuh kapaksa we nyisariti teh nurut kana kepala aing kahayang kolotna. Tah kitu nu sabenerna mah Ujang nu matak rada bingung emak teh. Sabab nyaritakeun urusan eta teh sarua jeung ngupat ka batur. Mainem nerangkeun ka aya nyisariti jeung bahwihara. Puguh rukala meni bungaheun lantaran loba katerangan nu geus katarima ku manehna. Namun mainem jiga nu sedih manehna kacida bungahna meni marah mae paromana. Halus atuh kitu mah. Halus kumaha ari Ujang, ngaco Ujang mah. Mainem nyentak. Kieu Bu. Lamun kitu lalakona ulah kagok atuh. Mataklah onyi sariti olo ku ibu ngaradaikeun ka abdi. Panabi ge beunghar ngan teu boga mobil wungkul. Tapi da gampang mobil mah loba nu dijual. Nu penting mah duit kudu loba. Tah kitu maksud abdi teh. Kumaha kira-kira nadaikeun atawa moal nyi sariti ka abdi? Ari abdi mah ulah diteros deui bu lah. Geus buleud pikiran teh, hayang 1000% kanu geulis teh. Rukala wani pisan nyarita komo ari geus ngadenge lalakon kitu mah. Sedengkeun mainem meningah uleng lantaran reuwas pacampur jeung kaget. Ngadenge caritaan rukala nu poksang. Sakedapan mah colohok wae siga nu bingung. Dina kalah ka ngahuleng bu. Ulah saasa nyarita jeung abdi mah. Sa abdi mah da teu resep kana sok hese nyarita teh. Mending keneh terus terang ngarah babari mikiranana.
Rek berem, rek hideng, rek puguh sanghareupeunana. Apan kaayaan abdi kitu? Terasa-asa abdi mah mun hayang teh langsung ge nyebut hayang. Da kitu sifat abdi mah tubuh, kulah cangcaya da moal ngaheureukeun abdi mah. Tukala menina rostos nyaritana. Puguh hate mah inem beuki tagiwur bae, manehna ngarasa bingung ku pijawabeun. Tapi pok nyarita. Ih, ulah kagungan emutan kitu Ujang, da sesah ngajalankeun kapalai Ujang teh jiga kitu teh. Margi bahayu heureuh teh jalmi jegun. Mama rada salempang bisi matak poreng balukarna. Ih, ulah salempang busing percaya ka abdi. Ini mah kieu we atunya. Ibu mah teu kedah seueur emutan sagarupina ge ku abdi bade dijalankeun sorangan. Kieu we tugas ibu mah. Kumaha pemi enjing abdi ka dieu deui? Tiasa teu minteu. Rukala mimiti masang pitapa. Rek naheuna nyisariti sangkan beunang kumane. Nyatanya lepat na balik kadia manangin naon maksad na Ujang. Cek mainem colokok can ngartiin kana maksud narukala. Kieu seterusna mabi. Isukan abdi rek kadia deui tapi hayang tepung jeung nyisariti. Kuring rek ngobrol jeung manehna. Ngan perkara obrolan mah gumantung kana kaayaan isukan. Ari tugas ibu kudu nepikeun ieu kajadian ka nyisariti. Sarta caritakeun ka manehna yen abdi hayang tepung gitu. Tapi mung di imahna daerah. Ari di ditu mah. Yang dia mau laluasa ngobrolna. Kayak ngabdi trek diajak ngobrol di dewe di warung. Seterusnya mah kumah isukan weh lah. Eta mah kumah keayaan. Lagi itu bu, kumah keharti. Teu Ujang teu keharti. Nah kudu kumah tuh ngomongna. Mama teu bisa ngabohong. Sok weh sekalian papatahan. Mun keharti tangtu dijalankan. Mun teu keharti baenya menjen kumah mau dijalankan. Cek mah inem rada kerung. Manehna bingung keneh can ngarti kana maksud narukala. Kieu bu. Nyisari teh ku ibu kudu diolo. Diolo. Ngaradaekeun ka dieu. Kitu. Tadi dieu rek diajak ngobrol ku abdi. Ari ibu nyaritana ka nyisari teh. Teu kudu loba bingung. Bejakeun ge nu hayang kitu. Hayang tepung maksudna mah. Mobil jangan penting gitu. Ngeunaan kaselamatan dirina. Ngan bu ngobrol di imah tapi hayang di warung. Sakitu maksudna bu, nya teu bisa lah nepikeun. Kitu nya urang cobaan we atuh Ujang. Da teu kitu ge sok ka dieu bari balanya teh. Keur urang tepikeun ku emak. Tapi rek wayah kumaha atuh sumpingna ka dieu teh Ujang? Sing puguh waktuna atuh. Ceuk mah indem siga nu ngarasa yakin. Ayeuna mah ngarti kana maksudna rukala. Tah syukur atuh bu kitu mah lah. Kieu nya bu, isukan abdi rek ka dieu jam 11 beurang. Di dia kudu geus nyampak nyisariti. Atawa telat seutik mah teu naon-naon lah pokona mah. Daguana kitu. Da malum di perjalanan teh mun dina kendaraan teh sok macet. Pokona mah sabisa tepung we. Sabab mun geus tepung abdi gampang nyeun siasat. Tapi ibu sing percaya ka abdi, da abdi mah teu boga niat jahat. Ieu mah hitung-hitung hayang nulungan we ka nyisariti nu tunggara. Jeung ibu ulah salempang ka abdi. Lamun hasil ibu dibere persenan ku abdi. Begitu kita lumayan bu lah. Lumayan pasti ayina ge ku abdi. Di persen lah. Tung-tung keria kenal teh. Nambahan balanyaan. Tak gitu bu. Rukala bungahun pisan geus kitu mah. Aya kembangna kana hasil teh para mitra. Manehanana ngalamun nginget-nginget kajadian. Dimana mun isuk panggih jeung nyisariti. Kumaha kira-kira narasana ngobrol jeung nu geulis. Waktu nasib kumaha tiasa kalaksanakeun deui para mitra rukala enjing ngobrol sareng nyisariti. Kamu ngajawab ieu pertarosan urang teraskeun enjing carios nyambung judulna balik ti nusa kambangan. Bagian ka 66 urang cekapkeun deui ka dieu enjing urang teraskeun bagian ka 67. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga wilujeng kantun bae.